Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, qayyumis samawati wal ardi, mudabbiril khalaiqi ajmain, ba'isir rusuli, alaihim ilal mukallafin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajmain. Ayyuhal ikhwan wal akhwat, dakirin wad dakirat, rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wadz-dzakirina Allaha katsiran wadz-dzakirat a'adzallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Wa qala ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran wasabbihuhu bukratan wa asila. Walladzi yusalli 'alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minad dhulumati ilan nur wa kana bil mu'minina rahima. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam wa 'adzalahum ajran karima. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, law jaa'a qailun la ilaha illallah illa qala Allah ta'ala sadaqa abdi. Law jaa qailun la ilaha illallah bikurbil ardi dhunuban la ghafarallahu lahu dzalik. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin ashabal fadilah, para pemangku manaqib khotaman halaqah riyadhah khalwat kalayan parantos nertibkeun acara anu parantos ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an, tambih tawassul mangkobah kum sadayana nu rawuh di haplang barokah. Wabil aula sahibul maqasid, sahibul bait, sahibul hajat. Mudah-mudahan sadayana aya dina barokah pitulung Allah, barokah salamet dohir batin, barokah salamet dunya sareng akhirat. Kalayan sing tambih-tambih barokah yuswa, khususna sahibul bait, khususna deui urang sadayana. Barokah sehatna, barokah rizkina, barokah ilmuna, barokah doa nuku Allah dikabul. Kalayan barokah putra-putri soleh solihah berakhlakul karimah, barokah ibadah taat dzikir syukur ke Allah Subhanahu wa taala bi mu'jizatil Quran. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Ieu tempat di samping sahibul bait, sahibul hajat, di samping mutos dimudawamahkeun nyaeta di Masjid As-Salam. Ayeuna ngadamel deui nyaeta di tempat pribadi, khususnya di bumi di dieu. Mudah-mudahan ieu amalan, ieu nilai kumarab ka Allah, ku Allah dihaturkeun melekat dina jiwana sehingga terbentuk dugi kana makom istiqomah anu tandan ku Allah dihaturkeun ka anjeunna keluarga sadayana, khususna di ka anjeunna, khususna di ka urang sadayana. Ciri jalmi anu bener-bener diajar mayunkeun diri ka Allah, kumarab ka Allah, anu ku Allah
moal dimomorekeun yakin Allah baris ngawales kalayan pangwalesan anu abadi eta mudah-mudahan kalebet kana pidawuh Allah alladzina amanu asaddu hubbalillah eta jalma-jalma anu iman anu banget asaddu kan banget iman lillah ka Gusti Allah asaddu hubbalillah cirina jalmi anu banget cinta ka Allah tengah-tengah keur bingung keur bungah boga gaduh cita-cita itu ieu sagala rupa nu nyorang dina romantika hidup eta manusia tetep Allah sandaranana ngahubungkeun heula diri ka Allah ngabuktikeun hamba di hadapan Allah anu banget butuhna ku Allah. Nah, di antawisna di dia karon pun adi sakulawarga dina rupi-rupi ngemban tugas kahirupan di alam dunia ieu nyaeta ngabuktikeun hamba di hadapan Allah anu sakumaha pidawuh Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun teu pati-pati kami nyiptakeun jin jeung manusia supaya ibadah. Nah, dina ngemban tugas anu eta sehingga di samping kewajiban muncul rasa kebutuhan, rasa butuh daku Allah, keur bingung, keur bungah, keur buka cita-cita itu ieu dan masa butuh ku Allah. Maka secara dohirna tempatna di ditu sakapeung di dieu sakapeung teu sawios-wios itu adalah nilai girrah keberpihakan, cinta ka Allah. Termasuk paketan bapak, ibu nu hadir di haplah mubarakah kamana wae di mana wae sami-sami bapak oge ngiring andil dipaket ku Allah tetap mudah-mudahan eta bentukan anu ku Allah dihaturkeun ka sohibul hajat khususna sekaligus dihaturkeun ka bapak sadayana. Mudah-mudahan ciri kana pidawuh Allah alladzina amanu asaddu hubbal lillah lamun tos dina makom etana Allah ridho ka marantena sareng marantena ge ridho ka Gusti Allah radhiyallahu anhum wa radwan eta asbabun nuzul ke para sahabat dina ayat nu sanes aya Allah mikaridho ka maranihanana ge mikaridho ka Gusti Allah kitu taku margi eta maka selalu dicanak kata ridona ge. Nah, begitu bade ngaos dikir sabada dikir bade hopi diaos ilahi anta maksudi waridho kama qulubi atini mahabbataka wa ma rifatak selalu andil selalu dibawa tah eta ciri mudah-mudahan sing ngabukti di dunia sareng di akhirat amin insyaallah dina ciri anu eta gugurna sakabeh dosa anu urang rumasa di hadapan Allah seueur dosa seueur hilaf bahkan kadang-kadang tumiba ka diri urang perilaku keyakinan sareng akwal urang nincak dina kamusyrikan kakufuran kadang-kadang tebih tina katauhidan tapi tatkala bapak benar-benar ada girroh di Allah dilebetkeun kana jiwa bapak abi ibu sadayana nilai-nilai katauhidan maka Allah nyalira buat ngahampura dosana lepas tina kamusyrikan digentos ku keimanan bari tuluy kadituna dihaturkeun kabarokahan kasalamatan eta panten cita-cita hamba di sisi Allah anu mudah-mudahan ieu maqasid secara duniawina mudah-mudahan ku Allah digampilkeun dilancarkeun dibarokahkeun cita-cita anak nu diilisankeun ke keluarga sahibul bait dieu anu diidrok ge dina mana iwati anjeunna sareng keluarga anu paham mudah-mudahan Allah ngagampilkeun ngalancarkeun bi mu'jizatil Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pertama pidawuh Allah dina salah sawius ayatna dina Al-Ahzab kan nu namanya diaoskeun ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. He jalma-jalma nu iman
Udkurullah segatna naon fi'il amar. Kudu eling anjeun ka Allah. Ditauqidan deui ku Allah dina bahasa nu dipayuna. Udkurullah dzikron kalayan dikir tauqid eta. Dzikron kalayan dikir kasiro anu saloba-loba. Dzikron kasiro dikir nu saloba-loba. Loba saur para pamenak, para masyayikh ieu sakieu minimal, maksimalna makan teu terhitung. Loba suruh masyayikh nu ieu sakieu. Lamun dina satoriah mah minimal 100 lohor asar maghrib, tapi isya mah coba 1000 atau 500, dina subuh 1000 atau 500. Itu loba pandangan qadiriyah minimal 165, maksimal langkung seueur langkung sae. Dina Naksabandiyah dikir anu eta mengikuti kana qadiriyah wa Naksabandiyah minimal 165, maksimalna langkung seueur langkung sae dina jaharna. Nah hofina dikir dina Naksabandiyah latifatul qalbi sabaraha 5000, latifatul ruh 1000, latifatul sirri 1000, latifatul khofi 1000, latifatul ahba 1000, latifatul nafsi 1000, latifatul kolab 1000. Itu minimal dina ruh kolbun bapa eta mah nu wala bila sautin wala harfin, nu teu aya aksaraan, teu aya sawaraan. Tah teras tos muraqabahna geus jalan teras anu akhirna tembus kana kolbun, maka geus teu kaitung deui. Teu kaitung lain moal bisa kaitung. Tiasa wae bapak teh nu 1000 padahal teu acan atau teu acan atau napi langkung. Tapi memang ku Allah dihukum abadan layan sahu. Bapak teh sapa paosna kumerem eling ka Allah bari henteu putus-putus. Naon matak disebatkeun sapa paosna bapak henteu putus-putus? Leuwih ti samiliar mah kaetung keneh. 1 triliun kaitung keneh. 10 triliun kaitung keneh. Nu dimaksud ku Allah abadan. Sapa paosna bapak kumerem ka Allah, sabab bapak ngabentuk niat bapak bade kumerem ka Allah. Anu di mana bapak poho balik deui, eling deui. Di mana pegat bapak nyambung deui, di mana jauh elingan urang deketkeun deui. Itu dinamakom anugerah Allah, berarti bapak dikir dari siang sampai malam, dari malam pun sampai siang. Maka di tafsir Al-Mikbas pidauh Imam Ibnu Abbas menyatakan bahwa dikir yang dimaksud selama 24 jam itu bukan tidak lupa hamba. Karena namanya hamba itu tetap lupa, hilang anger. Ngan ku Allah dihukuman teras kontinu sapa paosna mudawama. Sabab eta dikir nu dibentuk ku niat bapak ngabuktikeun hoyong kumerem ka Allah. Mudah-mudahan ku Allah diaturkeun ka urang, amin. Da ari faktana mah dina diri urang memang loba poho dibanding eling, loba jauh ka Allah dibanding deket ka Allah. Bahkan dina amal ge lolobana mah dina diri urang teh loba amal salah dibanding amal soleh. Tapi lamun dibandingkeun sareng anugerah Allah, rahmat sareng padol Allah, maka sadayana terhapuskan. Maka Allah rahmatna ngaliputan, bahkan ngaliputan kana benduna. Sabaqat rahmati ala godobi, ngunggulan atau miheulaan rahmat kaula kana bendu kaula. Maka tatkala jalma anu eling ka Allah sakumaha perintah Allah, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira, dikir nu saloba-lobana dina harti keur ukuran hamba. Maka eta hamba tos kenging tarikan jadbah ilahiyah, tarikan karunia Gusti Allah. La ilaha illallah. Eta panten diantawisna dikron katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Sucikeun Allah dina waktos enjing sareng sonten sareng wengi mangga asila dinya. Sucikeun Allah
dina waktos enjing-enjing sareng wengi sareng sonten liputkeun deui ku urang. Jadi sucikeun Allah ti enjing dugi ka sonten, ti sonten ge dugi ka enjing. Mangga selama 24 jam. Kumaha nya dikir nu eta sucikeun Allah. Sok dina sunatna dikir anu ku Allah dipika cinta subhanallah, alhamdulillah, la ilaha Allahu akbar. Sadayana ge kahadisan. Bade diaos sadayana mangga, bade diaos hiji-hiji mangga. Ngan dina makom secara tabaruk, dina makom secara umumna kaumumanana hamba-hamba anu manut dinul Islam. Terus semakin ditelusuri, semakin diyakini, terus dimurokobahan, maka wasabbihuhu bukratan wa asila diucapkeunana ku ucang lisan secara umumna subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Sapalih toriko ayan subhanallah ilahi ya rabbi anta maulana subhanallah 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 wa bihamdihi daiman abada alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli haliwani ala kulli haliwani matin Allahu akbar Allahu akbar. Mangga naik semakin merasakan murokobah menghimpun sakabeh makna, maka kadang-kadang dina murokobahan rasa jeung hate Bapak tiba-tiba Bapak langsung ngaoskeun la ilaha illallah. Mangga nu mana wae secara ucapan mangga. Aya nu teuleum ngalangkungan para masyayikh maparina langsung ngaoskeun kalimah la ilaha illallah. Diantawisna langsung kana dikir nu eta. Naon eta maksudna mursid langsung kana la ilaha henteu diaoskeun we da secara umum memang aratos sadayana diaos. Eta diantawisna Syekh Mursid ngaikhtisar ngaringankeun bacaan teh ngalindekan hamba nu ngarelur jeung eta nyiasati para hamba supaya tetap dugi kana inti bertauhid. Dina hartos tatkala zaman semakin mengkilap menggemerlap anu akhirna eta hamba kabebenyokeun ku salian Allah resep ka makhlukna tapi kan nyiptakeunana lali, maka tetap diusahakeun dilindekan. Lamun tas diucapkeun cara masyayikh murabbi anu langsung ngenalkeun Allah dina ucapanana nepi kana ruhna qalbuna, maka tatkala tos muraqabah sadayana ucapanana hatena rasana sirna maka bakal nyalak makna sadayana termasuk inti Quran sadayana kahimpun dina makna lautan ma'rifatullah mengenal Allah, maka ku Allah sadayana anu berbentuk syariat agama Allah anu diucapkeun anu dilakukeun anu dirasakeun bakal kacana. Jadi eta mah berbagai pengalaman para aulia Allah anu sadayana jaminanana sumberna aya ti Kangjeng Rasulullah kan ahabbul kalam ilallah arba. Anu dipika cintaku Allah ucapan dipika cintaku Allah ternyata opat hiji subhanallah alhamdulillah la ilaha Allahu akbar. Jadi kacana. Jadi tatkala Bapak ngaos nu mana wae muraqabah musyahadah atau sirup dina qalbun Bapak, maka tetep kacana sagalana. Oh gitu paina. Ta eta mah raoskeun ku sadayana. Tatkala urang nuju secara umum bade diaosan umum sareng mangga. Tatkala jamaah ieu mah ente sadayana moal berarti maksud anu lain-lain, tapi sejak ku mereb ka Allah ngahimpun sakabeh makna mangga tinggal jijir nu mana we tinggal jicir. Nah, jadi moal lepat paham kumargi kitu mudah-mudahan urang sarean dipasihan kakiatan dipasihan kaistiqomahan dipasihan kabarokahan bihaqi la ilaha illallah eta sadayana
maka sok aya nadom mah nadom tah nadom dina torikoh mah punten tapi nya ka disadayana pami nadom pami ngaos biasana sok makdunan nyuhunkeun izin henteu sakarep isun kitu bilih sakarep isun biasana kan urang sok naon misalnya syukur kan kata-kata nadom kata-kata naon der tapi langkung aya unsur suluk Pak pami dina toriko nadomna samiasa teh ieu lah tapi lamun muridina anu yakti datang maka dia sok nyuhunkeun izin walaupun sanes ti guru mursyid misalnya urang teh gaduh hijib munya autad hijib akbar hijib naon atau rapi nadom terus disanggakeun heula biasana kitu disanggakeun terus diaos ku mantena atawa nepi ku urang dirinya tah eta ngarobitohkeun dina musafahatan wa yaqdotan. Jadi ngambil barakah robitoh madatos payuneun misalnya, tapi musafahatan wa yaqdotan bersama-sama di hadapan. Itu barokahna luar biasa. Pandangan dimensi tasawuf. Lawan ieu misalnya doa ieu atau kan doa dibaca, ieu dibaca, tapi teu acan izin. Itu namanya bebergeg hayang lepas ku sorangan. Jauh Pak. Maknana tebih. Taku salik anu tos paraham salik dina menelusuri menuju hadirat Allah tebih nate dina hartos marginal tebihna teu acan kacokel padahal ku tauhid kacokel. Jadi ku tauhid kacokel tatkala urang mempowerkan logika pinter hebatna urang tatkala dipayuneun anu misalna teh sang murabbi sang mursyid urang teu sadar menggunakan power di hadapan dia. Misal tapi pun tanya lain ia menuntut nusana-sana naudzubillah min dzalik ia menuju ngaoskeun dina salah sarios kitabna tidak naon kitabna tingalian na iqodul imam nah hikam secara umum lagi aya di antawisna kitab-kitab marginal seperti riyado nah ari sang mursyid misalnya teh masihkeun riyado ka murid teh terus teu ditaroskeun puasana teh sawios bebas eta mah nah teu nyarioskeun di puasaan ku urang itu saya tapi pandangan anak secara umum tapi kumaha langkung saya bertanya maka bertanya itu akan mengarahkan ruh yang sebenar-benarnya sejati bahwa dia itu benar-benar hamba maka malam yakun ya'lam za fal yas'al sajalma teu apal kana ilmu ieu da di dieu mah da nama ilmu naon we ilmu tasawuf ilmu fikih ilmu tajwid ilmu tauhid palias tanya wah itu mah karya ulama Quranan pidato Allah fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lam jadi nyambung fatwa ulama hadis rujukan anak referensi yang sejati tina Quran tapi dipecah ku pengalaman nur rasa nu aya di sang mursyid itulah mudah-mudahan barokahna tebih Pak barokahna margi eta sadayana dina kitab-kitab adqiyah wa minhajul asfiyah dina kitab hidayatul adqiyah wa minhajul asfiyah dina kitab ta'limu ta'alim panghanapna heula dina ukuran ruh per ta'limu ta'alim tetep tebih nah, itu diantawisna lah kadang-kadang urang menakan hiji amalan atau napi hiji naon teu acan kartos kumaha nah, calhan heula diri urang lamun teu bertanya cicing heula ulah waka ngajabarkeun lamun tos bertanya maka nanti bisa mentafsirkan eta punten ieu pendidikan tasarruful imami ala ra'iyati manutun bil mas'alah kaseseueuranana para pemimpin para murabbi, para muallim lamun imam lamun dina bab negara mah pamarentah, imam lamun dina bab ajaran sufi mah nyaeta murabbi atanapi muallim, atanapi mursyid. Tah ieu teh jarang diserangkeun di secara umum margi kan kadang-kadang lamun ngadengekeun bab nu kieu anu kirang paham, jalmi-jalmi anu berilmu keneh tapi teu paham kana naon nu dihaturkeun ku para masaihnya, kadang-kadang kalah nemak nganggapna teh tuh menuntut pengkultusan nu sanes-sanes padahal tidak tahu dia itu sedang mendidik supaya husnul khuluq dina hartos sabada husnul khuluq manfaat jeung maslahatna lain jang murabbi lain jang mursyid justru jang murid seperti Allah hakikatna merintah salat merintah puasa
lain rek ngariripuh urang, lain peryogi Allah ku urang hakikatna. Jadi Allah teh masihkeun maslahat manfaat. Maslahatna nu ti Allah makan tenang kangge kaselamatan dunia jeung akhirat. Jeung maslahatna ti Allah perintah Allah da Allah teh butuh ku makhluk. Lamun diyakini ditelusuri ku nilai tarbiyah ruhiyah mah kahartos. Tapi lamun baal keneh atana pidugaleun keneh geus di imam mentah-mentah ku urang maka akan terjadi salah persepsi, salah tafsir. Maka dina ilmu suluk itu sangat tajam. Karena naon? Li'annahum gajluhum raqiqun. Karena sanyana para ahli sufi, ahli tauhid anu kadituna teras dugi kana ngabahas ma'rifat, ngabahas mukasyafah, ngabahas misalna li'annahum gajluhum raqiqun. Karena tarucingna lalemes. Wa fahmuhum daqiqun, pahamna oge jero. Kecuali ku jalma-jalma nugus sami menggabungkan frekuensi bakal kapaham. Nah, yang puntennya rada ditingkatkan sali pembahasan. Gitu. Jadi tetap kapaham. Ari kuno mahamna leres awalna, leres carana, bakal leres tujuanana sareng buahna. Mudah-mudahan kalau diaturkeun. Amin. Eta diantawisnanya tasarruful imam ala ra'iyati manutum bil maslahah. Jadi kabijaksanaan para imam pikeun rakyatna lamun dina ilmu tasawuf pikeun muridin muridatna eta gumantung kana kamaslahatan keur umat. Maka di suralaya sapertos unaon la ilaha illallah langsung ya khotib sambas subhanallah alhamdulillah diawas dina kitab Fathul Ma'arifin. Nah di zaman Syaikhul Mubarak Allahumma ya kafiyal muhimmat diawas. Di zaman pangresa Syekh Ahmad Sohibul Fatajul Arifin Allahumma ya mukhillal muskilat teu diaos ngan teu diaos di eta lain dibuang makna tos dijamu karena Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya kafiyal muhimmat itu namanya tasarruful imam kebijakan para masyayikh para mursyid gitu bilih-bilih anu naros gitu aneh. Allahumma ya mukhillal muskilat dina ukudul yuman pangresa Syekh Abdul Mubarak aya. Nah eta jadi henteu lepat paham. Iya. Margi para mursyid itu kadang-kadang dina karakter dohirna ka umum ada beda. Sepertos Syekh Khotib Sambas ada kesamaan dina karakter tabiat sepertos Syekh Abdullah Mubarak. Tapi lamun Syekh Ahmad Sohibul Fatajul Arifin netes dina karakterna perilaku keseharianna walaupun sadayana tetap makrifat a'rafu billah tapi dina nu katinggaliku sifat sikap umum dina pilakuna Syekh Ahmad Sohibul Fatajul Arifin ada kesamaannya sareng Syekh Tolha Kalisapu Cirebon tapi sadayana arif billah sadayana Syekh Abdul Karim Banten ada kesamaan bersama Syekh Khotib Sambas sadayana sama mari gaduh wilayah sami-sami. Maka dina istilah Thariqah Qadiriyah wa Naqsabandiyah terjadi kadang-kadang perbedaan ieu ngaos ieu mursidna sawios. Mari nu tos dugi kana kamil mukamil memang eta kemursidanana sang mursid nu awal memberikan kemerdekaan. Mana bade nambah ataupun bade ngirang tapi tos kapasitas anjeunna. Eta mah nu mempertanggungjawabkeun waler anjeunna langsung kalayan widi ti Syekh Mursid anu awal. Anu tos hakikat kemursidanana tos menduduki kemursidan anu dijadikan guru anjeunna. Tak eta panginten. Tapi nu ngaku-ngaku mah batal aing ngaku-ngaku magartos tah etanya diantawisna. Nah dina kitab naon deui? Ya dina kitab Tanwirul Qulub aya nya. Wal hasil anta'yina anwa'il mujahadati al muridina mupawwadun ila ra'yi syaihi alladhi yuslikuhum wa yurabbihim la ila ikhtiyarihim li anfusihim. Cariosna mah kasimpulanana walhasil itu atau pendek kata mangga pernah katangtosan jenis-jenis mujahadah pikeun rupi-rupi murid nyaeta terserah dina kabijaksanaan pendapat guru anu ngabina yuslikuhum anu ngabina sulukna maranehanana sareng anu ngadidik maranehanana wa yurabbihim anu ngadidik maranehanana sanes
dina kekuatan, keyakinan, tetegenan, ikhtiar diri maranehanana masing-masing, tapi diserahkan karena binaan eta. Oh, baik. Tatkala sudah menyambung, sudah mencapai misalnya mendina akademisi mas semuanya dokter, tapi kan itu setiap dokter profesor kan. Terus bisa disebut iya dokter semuanya, tapi kualitasnya semuanya sudah profesor. Itu sudah diberi kemerdekaan. Nah, itulah ngan sadayana tos di pasian eta kemerdekaan dina mendidik ruhna para murid-murid dina thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah tetap ngalangkungan ti kawit Syekh Bahaudin An-Naqsabandi, ti Syekh Khotib Sambas, dugi ka Syekh Ahmad Sohibul Fatajul Arifin, kan tenan dugi ka urang lain teu wantun ngarobih eta nami. Kan robihna nami teh eta teh penisbatan para mursid. Aya Sanusia, aya Gojalia, rupi-rupi. Kan kawit nama, naon? Kawit nama Qadiriyah ge, namina teh naon? Aliyah. Naqsabandiyah kawitna naon? Siddiqiyah. Kan pusatna teh sumberna teh Qadiriyah mah ti Sayyidina Ali, la ilaha illallah. Siddiqiyah mah nyaeta Hopi ti Abu Bakar Siddiq. Waktos Hopi waktos Kangjeng waktos Abu Bakar Siddiq diudag-udag sareng Rasulullah ku kafir Quraisy. Maka saur dina waktu sarita Abu Bakar Siddiq merasakan gemetar takut kan sahur Rasulullah, ya Abu Bakrin la tahzan innallaha ma'ana. Ulahkeun ulah sieun sanyana Allah barengan Allah. Bareng di dinya na teori ucapan atau na lapad atau na falsafah pikiran ilmu. Tapi la tahzan innallaha ma'ana tos nembus di kawitan lisan Rasulullah dugi kana qalbun, dugi kana ruh, dugi kana sir Rasulullah henteu pisah ti Allah gitu. Maka nerak eta dilebetkeun ka Abu Bakar sehingga Abu Bakar merasa lega. Oh, maka itu disebut ngawitanana thariqah Naqsabandiyah gitu. Terus di robih deui naon khawajikaniyah, di robih deui nya kadienakeun Naqsabandiyah. Henteu sawias eta mah benten nami anu dinisbatkeun ka guruna masing-masing. Tos eta. Dina bab thariqah bihaqqi la ilaha illallah. Kang berarti Sayyidina Ali la ilaha illallah. Muhun kawit nama kan saur Sayyidina Ali kaifa aqrabut turuq ya Rasulullah. Kumaha cara nupang caket-caketna ngadeketkeun diri ku mereb ka Allah saur Rasulullah kan alaika bi mudawamati la ilaha illallah. Wajib ka anjeun Ali ngamudawamahkeun la ilaha kan dina eta hadis rada panjang saur Sayyidina Ali ya Rasulullah ari eta mah sadayana terus ngaraoskeun dikir nu eta sadayana para sahabat nu iman Ali seakan-akan masih kena ragu nya imbangkeun di kalimat eta jeung sejen seakan-akan kitu. Nah, dina bahasa bebas takdirul kalamna ari Rasulullah lamun teh eta ditimang kalimah la ilaha illallah dina hiji wadah tuluy langit jeung bumi hijikeun dina hiji wadah la rojah dina moal amal unggulan tetep unggul la ilaha oh ditembuskeun anu akhirna Sayyidina Ali sanes teh percanten pendidikan tarbiyah kangge urang taklim jadi pelajaran ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka umatna gitu. Terus Nabiullah Musa alaihi salam kan naroskeun kitu ka Gusti nu Masuci eta mah langsung ka Nabi Musa mah tos wa kallamallahu Musa taklima anu secara ngalangkungan malaikat Jibril anu langsung anjeunna memang sudah dibuka hijab wa kallamallahu Musa taklima kitu bahasa urangna mah saur Nabi Musa teh ya Allah kumaha abdi caket supados rasa caket abdi ka salira sareng supados tiasa mengenal salira nya Allah nyalira nu hatur kul ucapkeun ku anjeun la ilaha illallah. Panjang eta ge keteranganana. Dina Tuhfatud Dakirin aya. Oh, sami seperti Sayyidina Ali gitu. Eta teh sanes Nabi Musa seperti jalmi anu biasa bebelek-bek atana pitata lepek anu dina sanes-sanes, tapi eta mah maksudna pendidikan kangge umatna. Bihaqqi la ilaha illallah. Tina diamalkeun eta sadayana maka terjadi berbagai ilmu nu ku Allah dihaturkeun kangge ngaberesan ilmu fikih, kangge ngaberesan ilmu tauhid, kangge ngaberesan ilmu tasawuf, kangge ngaberesan ilmu muasyarah, munakahah jeung saterasna tetep intina la ilaha illallah. Manakahah
Ku Allah terus diisarahkeun ngalangkungan Rasulullah, man nakaha lillah wa ankaha lillah istahaqqa walayat Allah. Saha wae nu kawin ngawinkeun, atawa nu ngawinkeun jeung kawin mangga rek ngawinkeun mangga. Man nakaha saha wae nu kawin wa ankaha jeung ngawinkeun, man nakaha wa ankaha lillah karena Allah istahaqqa walayat Allah, mesti kenging pitulung Gusti. Oh, jadi kabentu berbagai hadis tentang kawin. Tajawwajun nisaa fa innahunna yatina bil mal. Turun kahul mar'atu li arba'in. Gitu. Limaliha, li jamaliha, li hasabiha. Terus deui naon? Li diniha. Padtar bidati din. Intina naon? Ujungna jeung awalna tetep nakahalillah. Kudu eta sabab di dinyana padtar bidati din. Nah, di antara li jamaliha kagelisanana, li hasabiha katurunanana, li maliha karena hartana, tetap nu kudu ku anjeun dijadikeun kekuatan kokoh mah nyata lidi nah, karena bernyambung jeung lillah manna kahalillah wa an kahalillah istahaqqa walayatal lo kembangkeun kabeh. Tuluy deui dina ibadah haji, walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Dipayunkeun lillah karena memang rawan dina ibadah haji jeung umrah. Rawan naon? Rawan ria, rawan sombong, rawan takabur. Maka walillah dimimitian kade. Aya nu kaduana henteu dipayunkeun, di kaduana naukidan maksudna tetep wa atimul hajja wal umrata lillah. Sok bawa. Maka tatkala la ilaha illallah dijadikeun dasar jang perjalanan urang, jang pikiran urang, jang ingatan urang, jang pagawean urang, bahkan gerak jeung calik urang dina kebenaran la ilaha ngahimpun kabeh. Maka tatkala dina buahna dikir nu diucapkeun tuluy diingetkeun tuluy nepi kana ruh rasa, nepi ka rasa cinta ka Allah, rasa senang ka Allah, kadituna ngabuah sir, ngabukakeun sir rahasia. Sehingga henteu pisah kabeh ti Allah, maka eta sadayana bakal mawa sakabeh ilmu anu Allah dihaturkeun ka manusia karena intina lillah la ilaha illallah. Dihaturkeun ku para ulama berbagai makalah anu dituna ti Allah jeung ti Rasul, maka lillah yabqa naon wae eta mah nu dijerona karena Allah ya kok bakal kekal. Insyaallah pengorbanan ieu Sohibul Hajat, kasiapan bapak sadayana di dieu sabab dijerona kabeh nu hadir di dieu Sohibul Babat, Sohibul Hajat sareng sadayana bapak di dieu karena lillah. Ya kok bakal kekal. Amin. Bakal jadi saksi anu kekal. Bakal nyalametkeun sabab ieu teh kalimah salamet. Kalimah salamet naon? Kan kalimah najat. Kalimah keselamatan. Kalimah ieu bakal nganterkeun bapak bakal punya pintu naon? Pintu surga. Sabab kalimah ieu miftahul jannah. Kartos la ilaha illallah. Tuluy kalimah ieu sabab bapak cicing dirinya tuluy-tuluyan bapak sok nyebutkeun loba dosa dina hate, dina rasa, dina pikiran, dina perilaku. Tapi bapak nyandar dirinya insyaallah bapak dihampura ku Allah. Amin. Sabab ieu pidahu Allah wadzakirinallah katsira wadzakirat. A'adallahu lahum magfiratan. Allah nyayogikeun ka dakirin jeung dakirat. Ari dakirin jeung dakirat teh naon? Pamaget jeung istri anu seueur eling ka Allah. Allah terus nyayogikeun ampunan nya entos ka dinya. Nah, berarti pintu ampunan dibuka, pintu surga dibuka, kalimah salamet di mana? Ya pertama salamet di dunia. Henteu bengkok sinembah, henteu kaluar ti Allah. Kesuksesan anapi kebingungan tetap henteu ngabalieur ti Allah. Aduh regeng bingung ka ditu ka dieu urang keur serba bingung itu ieu tapi tetep henteu kabur ti Allah. Ngalangkungan ngadoa, ngalangkungan urang keluh kesah, ngaler ngidul ngulon ngetan, tapi hate henteu coplok iman ka Allah. Sabab geus ditanamkeun dina qalbun bapak bahwa Allah nu maha sagala-galana, Al Mudabbir anu maha ngaturna. La ilaha illallah. Kabawa anu akhirna nguatkeun dina badan, akhirna sukses dohir, sukses batin. Amin. Eta angan. So bareku ulama-ulama anu berjuang, para pahlawan bangsa kapungkur, para pahlawan bangsa, pendiri bangsa kapungkur, para pahlawan kan karena eta, karena jiwanya merdeka. Walaupun para penjajah akan menghinakan, bahkan para penjajah ngabibita ku berbagai piala,
dikasih itu dikasih ini, misalnya asal belok jadi pengkhianat, nah hiji jeung penjajahan. Contohna pahlawan di Tasikmalaya Kiai Haji Jenal Mustafa, tetep we Allah tujuanana, Allah sandaranana, la ilaha eta mah di akhlak melewati para mujahidah sadana tuluy deui anu akhirna nu nikmatna saha marantona merdeka Allah jadi tujuanana, maslahat manfaatna karasakan ku urang. Karena naon? Karena mereka berpegang dalam kalimah yang merdeka, yang memerdekakan, yaitu dzikrullahi akbar. La ilaha eta panggilan. Da sadayana nanti karena eta mah hampa sirna teu aya naon-naonan. Maka mudah-mudahan urang teu dipangsiunkeun dina dzikir. Nah, gitu. Tapi puntennya ieu suruh para mujahid besok urang ada nuju belajar dzikir. Kamana-mana ke nu leres mah aminan nu itu nu mana-mana walaupun urang misalnya ngamalkeun misalnya dzikir la ilaha aya ngamalkeun ngaistiqomahkeun sholawat mudah-mudahan barokahna sami urang ge kabagean amin dan dina amalan dzikir oge aya sholawat gitu terus dina amalan-amalan sanesna oge sami ngan eta sadayana la ilaha illallah teh lain kur sebatas nu diucapkeun atanapi dina lapan nungkul sing nepi ngabentuk menjadikan keyakinan, geus jadi keyakinan jadi karakter dina deui urang saudat saeutik Allah nepi kana bucat lisana terakhirna eta lah harapan urang. Tatkala lisan kusabab geus dikirangan dikempesan diteu ayakeun nyaruhna mah da mal dihilangkeun ku Allah kursi ngalih ka ditu. Jadi min daril pana ila daril bako. Jadi wawuh nu pana jeung nu bakona. Da ruhna geus digodong ku eta. Karasa panana urang jeung karasa bakona Allah sing wawuh ayeuna keneh. Yusabbitullahu alladzina amanu bil qouli sabit fil hayatid dunya wal akhirah. Karasa. Lain dua jadi hiji jadi dua lain. Karasa ngan cikna bahasa kitu. Nah bahasa teh bisa pisah. Nah rasa ngarti. Ngalamun cik nu teu ngarti eta teh siga hulul, ngalamun cik nu teu ngarti eta teh siga itihad. Ya itihad dina ucapan. Tapi dina hakikat makrifat kieu paham. Mana holik, mana makhluk. Anu ngaran makhluk, anu ngaran holik, tapi teu pisah. Bahasa teu pisah teh berarti akur kedudukan pangeran seperti makhluk. Tah kumargi kitu, maka diajar ngalangkungan keyakinan. Tatkala tos diteuleumkeun di alam dunia eta kalimah la ilaha nepi kana ma'rifatna, nepi kana musyahadahna, maka ruhna teu maut kan. Balik min daril pana ila daril. Tatkala di dituna naon diyakinkeun ku rasa jeung ruhna jeung keyakinan tauhidna kabeh dijadikeun kekuatan ieu jadi bako. Da Allah nu ngabakokeun anak. Ari urang mah makhluk, mun Allah ngabakokeun anak. Yusabbitullahu alladzina amanu bil qawli sabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Neguhkeun Allah ka jalma nu iman ku kalimah anu teguh, ku kalimah anu kokoh waktos hirup di alam dunia sareng engke di akhirat. La ilaha illallah. Nikmat ngadahar jeruk, nikmat cinte, nikmat ngobrol, nikmat ngariung kabeh teu bisa ti Allahna. Nikmat nu mana wae tatkala nyarengan nu gaduhna kabeh nikmat jadi abadina. Nikmat nu abadi nu mana? Nu mala ainun ra'at wala udunun sami'at wala khatara ala qalbi basar. Nikmat surga secara umumnya ka surgakeun heula secara umum. Nikmat di surga nu teu kabayangkeun. Naon wala teu katempo, teu pernah katempo ku socanu ieu. Nikmat surga bakal mangihan anu teu pernah kadenge ku ieu. Geus puguh nu kadenge ku ieu sakabeh nikmat aya di surga. Nikmat surga mah bahkan nikmat anu lebih hebatna nyaeta nikmat anu henteu pernah katempo oge aya. Tapi nikmatna luar biasa, nu teu pernah ka kuping ge aya, nu teu pernah kabersitkeun ka hayang ku hate ge aya.
Kan urang lah mun geus ngasaan aya nikmat nasi padang kan. Sok kabayang hayang nasi padang, rek muru kata sik isuk rek kadahal hayang meuri ka restoran padang. Kabayang sate marangi, kabayang. Eta mah geus aya, geus kabersit dina hate. Tapi aya nikmat anu can pernah kabersit. Bahkan sempurna. Tos, itulah nikmat surga. Ku para ahli makrifat diteuleumkeun deui eta hadis, mala ainun ra'at wala udunun sami'at wala khatara ala qalbi basar, nikmat nu mana? Dan nikmat Allah teh bakal maparinkeun Allah di dunia jeung di akhirat. Maka nikmat surgawi nu mana? Nyaeta surga ma'arif, surga makrifat. Surga makrifat hudurul qalbi ma Allah, hadir hate eling ka Allah, nepikeun keyakinan muka sapah musyahadah dina hate Bapa anu teu pernah ti Bapa satu acan diajar dikir dina qalbun ruh misalna. Karasa anu eta nikmat. Teu karasa teh naon? Pikiran yang halayang. Leres. Eta mah falsafah, teori. Kekuatan logika siahna. Neken. Tina Allah ngahaturkeun ka urang dina ayatna. Naon? Inna fi khalqis samawati wal ardi wahtilafil laili wan nahari la ayatil liulil albab. Maka ieu terus dikembangkan sesuai perintah Allah. Jadi ibadah kan. Tanda-tanda keagungan Allah teh kan. Dina ciptaan Allah. Allah nyiptakeun langit, Allah nyiptakeun pepohonan, Allah nyiptakeun laut. Ngan kudu disambungkeun jeung makrifat. Ari makrifat beunangna kumaon? Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Geus ngahiji pikir jeung dikir, logika jeung ruh, rasa jeung rasio, gitulah dibacana mah. Ieu rasio logika, ilmu ti Allah, dibaca Qur'anna, ditempo alamna nu sakumaha pidolo, rasa makrifat jeung nu gaduh nate pisah eta rasa. Maka rasa jeung rasio, pikir jeung dikir, logika jeung rasa nuruh nu aya dina diri urang. Maka nyambung, geus nyambung, geus di dinya karasa, di dunia keneh ge Bapa teu pisah jeung anjeunna. Ciri teu pisahna rek ngadahar ieu jeruk oge geus karasa da ieu nu kudu dipikir ti kamari cara nyiptakeunana, da geus disayogikeun dina potensi kekuatan alamna. Dipikir geus abus kana logika, berbagai para penemu ahli pertanian geus menemukan kieu tuluy ku Allah diikuti jang urang keneh gitu. Kahebatanna jang urang, rasana ge jang urang. Nepikakeun di imam ku urang karasa secara hisi, ieu amis, ieu hasem, ieu geuning kareueut. Karasa nyambung kabeh dihijikeun, muncul Bapa ku merem ka Allah anu tadina geus dibekel dina ruh Bapa. Maka Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Duh Gusti bahasa saya. Padahal di jero mah Bapak geus tasbiku anwahum. Geus miheulaan nur nu eta nama. Kados malah insyaallah tasbiku anwar. Sur Ibnu Athaillah mah kitu. Geus miheulaan nurna aqwalam kan ucapan Bapak Rabbana nu tadi. Rabbana ma khalaqta hada batilan subhanaka faqina adzabannar. Dikir hopi geus miheulaan dina hate sanubari Bapa. Karasa jeung maha hebatna ieu Allah ngadamel ciptaanana. Jeung karasa yen Allah maha sampurnana. Ngareret ka mana Bapa dina waktu sarita? Ilmu ti Allah ngareret kana indahna, berarti ilmu ti Allah keur ngenalkeun jamalna. Ngareret kana ngeunahna, Allah keur ngalalajokeun jamalna. Ngareret kana rupi-rupi sagala-gala perkara. Hakikatna pendidikan ti Allah langsung ka nur Bapa, kanu dina nu dihaturkeun ku Allah. Rabbana ma khalaqta hada batilan subhanaka faqina adzabannar. Hirup ruhna terus. Nah, tapi tetap da urang teh hamba di hadapan Allah. Makrifat geus mengenal kabeh ge murungkut teh di hadapan Allah. Faqina adzabannar. Subhanaka maha suci anjeun mah Gusti. Teu aya hiji ge nu nyarupian, teu aya hiji ge nu nyasamaan, teu aya hiji ge nu teu pantes ka salira, teu aya sifat anu teu pantes teu sampurna. Mangga kakobdoh we sakabeh mana. Pakina
Bilih jalan pikir abdi salah, bilih rasa abdi salah, bilih naon eta tasawufkeunana. Bilih cara laku lampah abdi salah, pakina mangka raksa abdi Gusti. Ada benar, tina ada neraka Gusti. Keur di dinya ngabuktikeun hamba di hadapan Allah. Telem kadituna tergantung. Aya sinarna hop leuwih ngunggulan, aya sinarna roja leuwih ngunggulan, aya eta mah kabeh naik turunna. Rasa nu mana wae Bapa teu dipisahkeun ku Allah ngan Allah nuju ngalalajokeun sifat-sifat kasampurnaanana. Kumana bingung kan lamun hayo dibukukeun diotakan capek. Dikrullah Pak lam annahu la ilaha illallah. Da eta nu bogana, eta nu maparina, eta nu itu. Jadi Allah bakal ngawuhkeun. Maka dijadikeun keyakinan, kekuatan, dasar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sok dielingan geuning baheula, zaman baheula kolot baheula. Mau pasaran teh tuluy nepi ka kuburan make nu eta ka. Leres. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tuluy ek salat teh sok dielingan geuning nya baheula. Lamun dina tarawih, lamun dina as-sholatu la ilaha illallah. Bilih poho sandaranna kudu eta. Rek naon wae kabeh dikembuk. Da puguh eta pintu Islam. Eta sadayana dihaturkeun ka hamba anu diajar kumerep ka Gusti Allah. La ilaha illallah. Bahkan dina salah sarios ormat ya nu eta jadi sandar. Bener. Lain berarti urang pro itu pro ieu. Nah ieu mah sementari. Sok lamun dibarengan ku uruh mah ngat. Jeung keyakinan. La ilaha illallah. La ilaha kabeh bareng eta ku eta beunang sadayana beunang di dinya. Lamun tanpa eta sadayana hampa jeung sirna teu aya naon-naonan. Tuluy barengkeun kana kolbun urang. Dina kolbun ditanamkeun. Tah dina nu geus ditanamkeun dina kolbun tuluy hirup bekinyaan. Nyumurumbah kana naon? Kana ruh. Lamun geus dina ruh mah bakal karaos cinta ka Allah. Bakal kalaos resepna ka Allah. Tina ruh bakal naik kana sir rahasia. An al insan sirri wa nasiru. Eta naik kan lamun Bapak dibuka hijab misal tapi puntennya lamun dibuka hijab sementawis lain sementawis teu keing galecok dina hartos galecok kanu sanes teu acan paham. Margi pertama Allah ngabukakeun mengenalkeun dirina naon nu diucapkeun ku Bapa, nu diingetkeun ku Bapa, nu dirasakeun ku Bapa. Bisa misalna jalmi anu panah seakan-akan ditaruh eta jalmi panah nyebatkeun kaula ningali dat Allah. Tah eta ku ahli ma'rifat nu tos menguasai berbagai disiplin mah akan dibenarkan. Tapi ningali eta teh lain berarti ningali ainul basor, lain paningali dohir nu ieu. Jadi ningalina ruh nur. Sabab lamun tos ningalina ku nur jeung ruh maka ngelehkeun kana ainul basor. Ainul basiroh ngerehkeun kana paningalina anu dohir tos dat Allah nu mana ya nu mohola patul hawadisi ngan tanpa jihad bukan di jihad bukan di jihad kanan kiri kulon wetan tos eta teh yang dibahasakeun karena tidak mal bisa dibahasakeun dina harti bahasa secara akal syariat sabab jalmi dihaturkeun ku Allah tiasa tepang sareng hadirat Allah teh lain ku kakuatan ikhtiar sebab akibat dina hakikatnya atanapi berangkatna Bapa
tapi hamba tiasa ningali kadat an wajibul wujud anu mukhalafatul hawadits teh hakikatna ku mangrupi karunia Gusti seperti Syekh Junnun gitu lah, Syekh Junnun nadartu rabbi bi rabbi gitu. Jadi ningali kaula ka Rabb pangeran kaula teh ku pitul bahasana ku bahasa nilai kehambaan, bahasa lisan kana urang. Jadi ku mangrupi anugerah pangeran kaula. Ku mangrupi pitulung pangeran kaula. Lain ku kaula. Lain ku hebatna kaula maca ieu hebat kekuatan ieu da nepi-nepi ku eta. Tapi ari ku dat kaula nu maha gaduh anu moal aya hiji ge nu ngahalangan mah eta mah teu aya nu tiasa ngawado. Nah, maka pribados rada condong dina berbagai ikhtilaf para ulama tentang ru'yatullah gitu. Pribados gaduh aya keyakinan dibanding sadayana ge sae da maksana mah sae gitu kan dina pemahamanana ieu mah kieu ieu mah sadayana ge pemahaman saena mah mung pribados tiasa di dunia ningali ka hakikat dat Allah tiasa, tapi ku dat Allah lain ku manusia, tapi tiasana ditiasakeun. Lamun nyebat tiasa ku oh eta makan seueur kan engke di surga papanggihna. Sabab di dunia mah teu aya kamampuhan bisa bakal ningali secara hakikat dat Allah. Lamun dikamanusiakeun ke apapun manusianya mal bisa, tapi lamun ka Allahkeun Allah nu maha natur, Allah nu maha maparin, Allah nu maha gaduh, kartin teu lamun Allah ngabisakeun. Lamun cik urang teh teu bisa, engke di surga. Bapa keukeuh, sok dialogkeun bapa jeung ateis atuh bukan ateis teu nya. Pangeran urang Islam ngabobodo. Jadi eueuh buktina mah pada kenyataanna kitu. Maka pribados tatkala zaman semakin hebat kieu semakin kieu cenderung lebih hebat sakumaha pidau Ibnu Abbas. Bisa selama Allah memberikan ayat tadi mana? Ya udah ayat hakikat teh pasikeun. Ya Allahu may yasha wa yahkumu may yurid. Midamel Allah sakersana. Maka ngahukuman ke Allah sakersana. Oh, lamun urang diciptakeun oh buleun oh lonjong oh kieu. Wah berarti ngarumput dunia kieu. Pasti gak eta mah salah kabeh ge. Sabab eta mah dina pikiran, dina hayalan. Ari Allah bade ngahaturkeun mah teu aya waktuan. Allah ngagumantungkeun waktu Nabi Musa hoyong ningali ka mantenna Allah masihan waleran kalayan aya dina Jawa didinya jaga. Ngagumantungkeun kana gunung lamun Musa sok nempo ka gunung lamun gunung aya keneh kakaranjeun. Nah, itu makna syariat nu diaturkeun. Hakikat Musa wa kallamallahu Musa taklima eta mah ya Musa. Da Musa mau bisa nerangkeun ayeuna Allah diterangkeun ku manusia kieu sikap sifatna kieu warna kieu da lain warna. Rupa lain rupa. Tapi datang anu mukhalafatul hawadits nya geus be kabeh ge hadis. Diterangkeun ku pikir hadis, diterangkeun ku ketempuan hadis. Sedangkan Allah ningalikeun kana nu dohir atawa fil batin eta mah kersani kesempurnaan mantenna. Ngan ditingalikeun ka anu maha wajib wujud teh ka hambana beda tetep mual beda maksudna. Jadi mual uninga sakabeh nabi sakabeh wali oge ari kana hakikat kasempurnaan dat Allah nepi ka tuntas kieu ngan diunikakeun teh hanya dibukakan hijab ini benar hakikat anu mukhalafatul hawadits gitu. Tong boro-boro dat Allah lamun dilalajokeun ka makhlukna panen poe ku urang katingali ngan bentukna panen poe anu saler-salerna kumaha kan saha apal manusia para peneliti para naon mal apal di ka puncak terbakar iwati mudah Allah kan sagala-gala bumi ieu muleucik sakaur bumi ieu kieu porosna di mana di bawahna moal ilmu anu di ka dasar usahanya kabeh ngan secara inkisab berdasarkan ilmu pengetahuan ilmu sadaya dipasihan ulina ngan ulina ya sak pangulina eta anu dihaturkeun ku Allah wa ma'utitu minal ilmi illa qalila tapi tetap ulina kada salitiku kada ti Allah tetap sampur kagas ari Allah mah malaikat la ilaha illallah. Jadi gagal ateis presenter mereka hujat mereka lalu kurang ieu udah berdasarkan hadis kanjeng Nabi hadis yang tapi angka panggil mungkin mah di surga dan Allah berarti kaburung keneh ku waktu Allah kaburung keneh ku tempat
Ada surga makhluk saya Pak. Nah, ada udah teriak-teriak istawi alal arsy di komentar, ali al-ghalib di surga kurang. Kan emangnya Allah teh butuh ku surga? Allah teh butuh panas, Allah teh butuh ku dunia, Allah teh butuh kunaon perkara teh. Innallaha ghaniyun 'anil 'alamin. Ari dunia alam alam tapi disalian ya Allah. La ilaha illallah. Ini yang tauhid. Kayak gitu. Tapi hari dibaca jeung batu mah ngobrol ulah, bisi bingung geus repet mah. Lah bakal salah gitu. Bakal salah kan kekuatan ieu mah terbatas. Enggak, saya udah mah dikir hasbunallah wa ni'mal la ilaha illallah. Sabab kan lain bahasa. Tapi itu taklim kieu mah teu naon ngara urang akademisina gitu meninggal. Oh, tak. Abdi sareng ateisnya puntennya. Konsul Malik Ibrahim ngaranna di Medan. Dia tidak percaya sama Tuhan, tidak percaya sama agama. Kabeh ge dogmatis, kabeh bodoh. Kieu teh kitu teh. Tapi lami-lami dia tatkala baca ayat kursi lalu dibacakeun saya harita keneh Pak tersungkur iman kamu berarti yakin nanti Allah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Pak Ade, kamu suka tidur enggak? Suka. Apakah itu adalah kehebatan kamu sendiri? Apakah ada yang memberi kehebatan? Oh, lila nih, ateis kan? Segala bisa diganggu logika. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Lalu Nabi Pak alhamdulillah sadar. Asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Kamu tidak percaya ada pencipta? Kenapa orang Jawa berbicara uki kula nuwun dumateng panjenengan? Kenapa orang Sunda nuwun mangga kan itu atuh kieu? Kunaon orang istri, ari orang Inggris yes no, yes no. You kamu bisa bangsa. Kamu ieu apa bedanya? Apakah perbedaan cuaca? Apakah perbedaan makanan? Dan itu siapa yang membedakan? Coba logikakan. Itu profesor Laros. Akhirnya udah habis. Dan kamu sehebat apapun filsafat kamu, kamu sedang dalam keilmuan filsafat kamu, tetap itu kamu waktu masih logika kamu jalan. Kamu sombong di hadapan Tuhan, merasakan kamu seakan-akan bisa dipikirkan dengan logika kamu semuanya. Padahal Allah sedang mengasihi kamu, padahal Tuhan sedang memberikan kepada kamu. Dikala kamu sedang diberikan potensi ilmu yang dahsyat dari Allah, kenapa kamu tidak mendatangi Allah? Minimal mengimani, meyakini. Kamu tadi tidur, kamu tidak tahu apa-apa. Apakah tidur kamu itu bersama anak, kamu main di pantai? Apakah waktu tidur kamu itu bersama istri? Ya, iya. Saya tidak tahu anak, tidak tahu istri. Tidak tahu saya kasih sayang, tidak tahu saya mencintai. Iya, produk siapa itu semua? Ada yang lebih, ada yang gaib. Dirasa kita coba renungkan. Maka dalam firman Allah ataupun dalam hadis Rasulullah ataupun dalam fatwa ulama hasibu qabla itu periksa diri kita sebelum kita diperiksa. Ternyata di pikiran kita, di logika kita ada ilmu, bisa bahasa Arab, bisa bahasa Inggris, bisa kita, bisa ini. Sadar, ingharap kan al-mudabbir, kan ngaturna, kan merena. Saha Allah la ilaha illallah. Balik. Eta seorang dokter filsafat, alhamdulillah. Puternya cara mendidik sana sombong. Dan rumah itu sekolah diajar kurang kadarna. Itu rugi karena pangkat itu seperti tadi. Alhamdulillah berkah doa hati sadayana husna. Kalau yang berkah karunia penginten mudah-mudahan karomah la ilaha wasilah musik. Itu yang nanya profesor dan itu yang nanya dokter. Profesor itu mengatakan tentang kejadian alam dan sebagainya. Akhirnya lama-lama kalau kita tidak disertai zikir, maka semuanya akan menggulirkan kita ke sekuler. Lalu ke sekuler kadinya ateis. Pritzker lamun tidak dipondasi dengan dasar kebenaran Allah la ilaha, terus menggulirkan pikiran kita menjauh, semakin menjauh, mengkristal logikanya tapi tidak ingat Allah, mengkristal logikanya tapi tidak bersama Allah. Rugi kan, tidak diabadikan. Karena rugi sehebat apapun Anda jadi kiai, jadi profesor, jadi dokter, jadi apapun Anda tidak bersama Allah, logika Anda itu waktu tidur tidak ada. Ditarik dulu, disimpan dulu. Pas bangun Anda baru ingat ilmu matematika, ilmu kimia, ilmu ini, ilmu.
ilmu patologi, ilmu kastrologi, ilmu naon we. Aya Arabus deui ilmu pesantren, ilmu naon. Oh. Itu tatkala diambil lagi oleh Yang Maha Pencipta, semakin kesini semakin diambil, lupa. Lupa. Mana jabatan kapasitas ilmumu? Padahal hasil diraih ilmumu sekian puluh tahun, ternyata kamu tidak tahu. Mana? Sekarang tidak tahu. Kadang-kadang linglung, kadang-kadang pikun, kadang-kadang mana? Semestinya semakin diperkokoh, diperbanyak, semakin banyak kan semestinya. Tapi tetap ada waktu. Berarti ada pengatur, ada al-mudabbir, ada yang mengatur ilmu, kekuatan, kehebatan, kekayaan. Segalanya ada yang mengatur. Siapa? Allah. La ilaha illallah. Bapak lamun yang sehat, bapak lamun hayang jak-jak, sok emam vitamin C, sok emam vitamin A, sok emam vitamin D, sok emam ieu pangdaunan bebetian, sok sing nginung dipariksa ka dokter. Saya niatan ibadah bagus. Karena itu berusaha. Tapi hanya romantika. Seni di dunia hidup, padahal hakikatna cokot karena simpulna sabaraha dokter nunggus eueuh di duniana. Aya 1000 di zaman Nabi Adam samilya leuwih bahkan. Sehebat apapun olahraga, bapak sering olahraga, ya olahraga terus-terusan. Sok ayeuna mah keluar kali itu ulang-ulang poe ulit urang. Sabaraha tahu tuluy aya nya. Sehat ditunana dina wadah keur sehatna. Contoh urang dahar endog jeung olahragana jag-jag kuat ngan puguh ge umur 30 tahunna. Ngadahar endog jeung sabangsana urang geus leuwih ti 60 70-na. Tetep wae jati diri kekuatan geus dikurangina. Moal sakuat 25 30 tahunna. Aya manfaatna aya. Cuma hakikat inti tetap memperingatkan bahwa manusia itu fana, tidak memiliki apapun. Kullu syai'in halik illa wajha. La ilaha illallah. Sabaraha jalma ahli teknis, ahli badminton, sepak bola, anu saluhur mendunia, akhirnya tetap berapa juta mereka yang telah meninggalkan dunia. La ilaha illallah. Bersidinya beri nyareat, beri ngajengan. Salira kita dilihat beri nyareat. Ari nyareat abdi bapak ka dokter ka mantrina, hayang hirup ngeunah sehatna, waktu masih kene aya jatah umurna. Karton dah hayang ngeunah, jadi ngalaksanakeun ikhtiar karena eueuh jadi sirahna, walau dipasikeun lawan teh ieu obatna, sementara ngan ngurangan kana umurna. Moal pernah terjadina ngan nambahan kana umurna, moal pernah terjadina ngurangan jeung nambahan, lain hak hambana tapi Allah nu gaduhna nu nangtoskeun sakabeh makhlukna. La ilaha illallah. Lamun geus ancen kuat keyakinan jam tayang waktu izin ayeuna peh kumaha untung negara agama jeung keur anjeun ayeuna urang obat ikhtiar ka para ulama minta doa ka dokter urang nyongkul dipariksa asal niatna kasabna dina makom asbab perintah Allahna da anjeun mah manusan dibere akalna sok ikhtiar keur nyareatna. Tatkala anjeun nyareat dina sakabeh perkarana jadi ibadah nu diabadikeun ku Allahna. Tahu tuh. Oh, lamun atuh jadi ibadah mah, lamun urang rek ka dokter, lamun urang rek ka rumah sakit, lamun urang ka mati kumaha carana? Sok hubungkeun ruh jeung rasana. Anjeun padu nyandar ka Allahna dina ikhtiar nu mana baena, tetep anjeun bakal kenging kaabadianana. Sabar nyandar sebagai intisal li amrillah, karena tunggu kita perintah Allah kudu nyariat. Jadi ibadah hate tafwid ka Allahna
eta bekal anjeun di kaabadian di alam langgengna la ilaha. Jadi katikung kabeh ku eta. Maka fa'lam annahu la ilaha illallah. Eta dengan kira langkung ngapunten kasuhun, mudah-mudahan cariusan pribados manfaat kami pribados, manfaat kami soribul hajat, manfaat kami sadayana. Ya Allah barokahkeun yuswa abdi sadaya. Ya Allah barokahkeun rezeki doa abdi sadaya. Ya Allah barokahkeun makosid abdi sadaya. Ya Allah barokah salametkeun abdi, tetepkeun kuatkeun iman Islam ihsan abdi. Kalayan ya Allah lungsurkeun ka putra-putri abdi sadaya. Mugi ka dina kiamat sadayana keukeun pageurkeun dina akidah dinul Islam, dina iman Islam sareng ihsan. Eta harapan abdi sadaya ya Allah. Ya Allah barokah salametkeun abdi sadaya dunya sareng akhiratna. Hadza wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.